Waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Ji. Ceknya aing can ngadoa nya geus ngadoa. Dideleukeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cek ieu. Ngadoa aing ge teu bisa ceurik. Aki-aki ceurik. Dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lalagani hebat jasa. Gusti, lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti, abdi mah moal menta ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mah maha uning segala rupa kejadian teh Gusti. Kejadian-kejadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa nanaon menta kukumaha aja KBG meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deket jasa jeung Gusti, abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku, aku cinta padamu Gusti. Sebagaimana aku cinta padamu, engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cak anjing jadi kieu ieu budak aduh. Kayak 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 wah tuh beres sih, beres sih. Aja kieu ieu. Engkau kepeluk ya Rabb, ya Allah. Engkau kubelai ya Rabb, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rabb, ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan kulepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Kedatangan ku Kangjeng Musa. Hei. Sakumaha kabebene sia. Sia ngadoa kos kitu mah tambah kabebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh. Masya Allah. Senang aku bersanding dengan satu hari kita bertemu, rindu rasanya. Waduh. Eta mah kos kitu mah tambah kabogo. Carekan ku Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa na dicarekan ku Gusti Musa. Ulah sok sacurakan carekana. Eta teh hamba aing anu deket ka aing, poho nyana. Ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana. Nu mantak boga perasaan aku di, aing tadi peluk ku nyana, aing tadi kecup ku nyana, aing tadi belai ku nyana. Eueuh deui pangomongan iwal ti bahasa model kitu. Lantaran nyana mah bodoh, make bahasana model kos kitu. Aing teh deket ka nyana, aing deket ka nyana, nyana deket ka aing, ulah sok dihaharua. Eta Gusti bahasana, iya tuh jelema bodoh mah kaja. Emang nu bodoh mah kos kitu. Nu penting mah nyana ngaku ka aing, nyana ibadah ka aing, ku kabodohan nyana, nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Nu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing. Tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah hudang di peuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud. Lamun encan husu lantaran pinter nyaho ka husu dicarekan ku Gusti Allah. Tapi nu bodoh mah asal hudang ngala wudu salat tahajud, Allahu Akbar, dolin ahad, Allahu Akbar, SD hudang-hudang jam 7, jam 7 subuh teh subuh. Eta teh kan cek urang mah teu bagus eta, emang kurang kurang nama, tapi Allah ngalem beus ya ulah-ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia. Nu mantak aki-aki mah hudang tipe tinggi deuleu jam cek jam 2 angel kene amat be. Ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena deuh ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allah kan. Ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting. Jahorengan nu sok hudang di peuting mah para nabi, para rasul, para wali. Abdi ge hudang sanajan bari jeung kiih reup hees deui eta geus ganjaranna gede jasa. Ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teu kudu tahajud, aki-aki mah kitu bae. Menang 5 bulan, menang 5 bulan. Nya lagi boga perasaan oplo amat aing. Hudang hees, hudang hees rumah ning salat. Ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos kitu eta hebat. Jaga ge teh aing keur ngora mah sehat. Tilok aing teh hayang ki ti peuting. Barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung ki kedeung-kedeung ki ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang, jam 2 hudang, jam 3 hudang. Mikiran nyana janu sok hudang ti peuting mah Rasul, janu sok hudang ti peuting mah nabi, janu sok hudang ti peuting mah para wali, para ulama salafus solihin. Berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali. Aduh, tolol tak aki tah. Karak hudang doang geus jadi wali. Ih, tah tapakur kos kitu teh, tapakur kos kitu gede ganjaran. Geus bae, geus ulah salat. Geus aki-aki mah. Di cenah kiai akur amat ya kula ge tilok salat. Aing anu mantek aing ngomong kitu ge nyaho. Sia tilok salat. Ngan di blon-blon pan mah nya jeung sekolah pan. Teh. Ih carekan Kangjeng Nabi Musa. Antapkeun. Eta hamba aing kabisana sakitu antap. Geus deukeut ka aing. Oh, cak Kangjeng Nabi Musa orenganan dedeketan ka Allah mah sakumaha kadar dirina. Nu penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu. Aing mah boga ilmu teh sakieu ah, ku ilmu sakieu ku aing deuk dipake ka Allah asal nemah tadarru DPDP ka Allah. Boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna maningan nu bodoh ngarasa bodoh. Engke di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter. Deh, pinter aya di aing segala rupa di aing. Beuh, deuk saha nu ngalehkeun aing. Beuh, dokter aya di aing. Insinyur aya di aing, dokter Renos aya di aing. Buka abi aing mah pinter jasa. Deuk nyaritakeun naon coba alam aing mah nyaho. Deuk nyaritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan nya nyaho. Aing mah deuk nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan nya nyaho. Hei, dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing. Aing mah geus saluhureun segala rupa. Beuh aing takabur ku ilmu dibandingkan jeung sanajan nyana ibadah ka Allah dibandingkan jeung nu bodoh. Ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieu dibere ku Gusti. Nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet. Mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti jasa kieu bisa anak abdi mah. Abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti. Nu pinter mah ti peuting tilok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang. Nu pinter mah ti peuting tilok maca sholawat abdi bodoh tapi abdi membaca sholawat tuh. Abdi bodoh tapi kos nu pinter, itu pinter tapi kos nu bodoh. Gusti ku bodoh abdi, abdi mah hayang disalamatkeun we jaga di akhirat. Tetep abdi mah embung ka neraka Gusti. Kajeun diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka sorga Gusti. Cek Gusti deuk jalan mana? Menta jalan abdi. Tuh pan ngaco. Atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh. Atuh nu bodoh mah emang ngaco. Tetep abdi deuk lulumpatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajeun ku kumaha. Parangsana kumaha meureun. Atuh bodoh pan ngomong lagi itu kan nu bodoh mah. Tetep abdi mah kajeun ku kumaha ge embung. Misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang deui hudang deui naek kajeun ku kumaha ge abdi mah. Weh dibeuleum embung kajeun ku kumaha ge tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga. Duh kajeun ku kumaha ge jalan tol aya, jalan biasa aya, jalan batur mah teu nyaho, jalan cecopet ge abdi mah nyaho. Geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae. Kan eta ngaranna jelema bodoh. Atuh pan kamun kadang ku nu pinter mah satolol amat. Emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja. Tapi tetep bae ku kabodohan nyahana Allah ngalem heuh atuh geus. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi henteu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Ye, begitu. Gitu deh ditimbang Gusti, ulah ditimbang abdi mah atuh. Ya karasa amal abdi mah teu bararagus. Teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat mah bo pangeran. Geus teu kudu ditimbang abdi mah. Dia salat abdi jore, puasa abdi jore, zakat abdi jore, segala rupa ngan abdi mah muka neraka sakitu doang. Geus sakitu abdi mah kajian kuku mah ge embung bae, kokojotan abdi kajian kuku mah ge. Sia deuk kokojotan kumaha? Henteu kokojotan kajian kumaha ge. Eueuh tempat di sorga jang sia mah, sisina bae Gusti. Di sisi. Cak jana mah meureun bapak kolot nyana. Kunaon tah ngomong gitu bodoh, bodoh, bodoh makan ngomong kos gitu. Tah eta nu bodoh ngomong gitu Allah ngalem. Allah ngalem daripada nu pinter teu ngalaksanakeun, mending nu bodoh. Ji atuh nu mantak nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Ih, di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah, mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakal. Yeay, anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka sorga. Nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna. Ka sorga. Nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna. Eta ka sorga nu kos kitu ngaranna. Anu teu ngridit janyana mah sieun beusi teu kabayar, bodoh kan ngaranna. Eta bakalna ka sorga eta nu kos kitu. Anu pinter ngridit dah jahanam. Jahanam teh mata mending bodoh. Teu mah kos itu. Sia emang henteu nyokot duit di bank, embung aing mah sieun, aing mah bodoh, aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu. Salamet sorga. Heuy, sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP, asal KTP bae. Embung aing mah besi ka henteu kacocokan ka ditu lah, geus aing mah ngarasa bodoh henteu, aing mah kajeun naik sepeda bae lah kajeun lah. Atawa leumpang, bodoh sorga. Heuy, sia mendingan ka ditu tuh raramean ku ari keur aya di ditu, embung aing mah dek salat duha bae lah, aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kos husu bae kajeun, aing mah teu husu ge, penting mah tarang aing hideung bae geus lah. Geus bae. Ke aing nuduhkeun ka malaikat, malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang. Tarang deuleu tah teu kadeuleu. Sakieu hideungna. Urut naon eta ulah nyebutkeun naon, hideung, hideung. Malaikat ya Gusti ya tarang hideung mah balangkeun. Maksudna naon? Bodoh ieu mah keur carita nu bodoh. Bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga. Di emang mata dongeng ka tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antapkeun. Salah Gusti eta ngomongna. Bodoh jianan. Bodoh mah tuh gawe salah ngomong antep. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna. Aing nyaho ja pamere aing bah. Nu penting mah DP-DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat, tak ku salat teh bae ge nu bodoh mah geus pahala. Adapun gari ka neraka keun sakedeung lah. Tah aing mah cenah kos kitu doang sebel. Atuh geus geuraheun-geuraheun ka sorga aju ka neraka. Nah, iya kan mantap, bodoh tapi make hebat. Ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasa nah urang ngadoa mah menta. Ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naek. Kieu yang angel mah turun deui. Sugan teh mah deuk robana atina fid dunya hasanah geus naek urang turun deui. Datang ka ti tadina amin kencang, datang ka lalauna, datang ka Malik ngadoakeun teh ku baredeg ta kiai. Malik Malik dilaknat cadak. Atuh ngadoa mah ngadoa salamat salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus make urang lamun ditangariung ye. Tangariung. Eueuh kiai eueuh ustad. Urang mah. Aja cenah teu bisa hadiah. Hadiah hadiah make urang. Ye Fatihah kahiji. Jang ngaran saha ayo, ayo kadeungan. Ayo kadeungan. Jang Umar. Nah, Fatihah kahiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar. Al-Fatihah. Beres emang masa kitu-kitu keneh. Tong di Arabkeun doang. Fatihah katilu dadap jeung waru. Fatihah. Beres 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 dolinan. Allahumma sholli wa sallim wa sallim. Amin ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu harirup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Teh gaduh eta. Ye, cak nu milu maning ieu ye. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Ieu geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Eh, bener. Pas ngariung deh, Mang, diondang ngariung kita mimpin. Aing mah teu bisa, cara nu kamari. Tuh, urang ku ngaji kan ngeunaheun. Neuk jarah bae menta anteur, jarah menta anteur, jarah teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Euy. Jarah teu bisa ilah hadorot hadorot. Teu kudu hadorotan mah. Sia cicing di dinya. Hei, ahli kubur, aing datang ya ka sia. Fatihah. Ye, ulang ke mun keur ngaji bejaan, ngaji bejaan, dakwah dakwah. Ari keur praktek antepkeun heula. Oh kitu atuh dibere metode Kanjeng Nabi Musa. Masya Allah.